Para mitra sadaya wilujeng tepang dangu deui sareng acara matuh dongeng enteng anu ayeuna mangjaya ngabantun carios nujuduna lutung karya Kileksa. Upami telepat dongeng parantos dugi kanalika paman lengser teh nepangan kanusa kambangan parantos tepang sareng Adipati Indrajayanya. Mangga urang teraskeun dongengna wilujeng ngadangukeun. Para mitra sadaya, barang ngadenge caritaan ti paman lengser, Adipati Indrajaya harita teh menilelengakan seuri. Atuh pikeun paman lengser mah aya kakeheul harita Adipati Indrajaya bari salah katakan seuri teh. Kunaon paman? Kunaon era? Wayahna ngiring birah ka kuring. Indrajaya beuki mace seurina. Atuh paman lengser teu ngomong deui buru-buru nangtung nyingkahan nu keur seuri bari kukulutu sorangan. Dasar punggawa jiga buta. Kalakuan teh teu aku reujeng di alam manusia ieu mah yeuh. Jigana teh teu diwarah ku indungna nu kipatut mah yeuh. Nah kumaha atuh seuri teh tina sumut kuat ka sawer kieu tina irung loban lompatan. Naon jika nu haliberan palang siang diporake nyayang kulai badot dasar punggawa mun aing mah boro-boro aya lalai nyayang dina irung sakalian kahalangan ku korong ge kaluman. Cek paman lengser bari unur-unuran ngajauhan Indrajaya. Tapi ari lila-lila mah seuri teh teureun teu ngagagak deui ngan ukurunya renyu bibir wungkul. Pok Indrajaya ngomong deui bari ngagupayan ka paman lengser. Hadieu paman sing deukeut. Ulah ngajauhan hese badamina sabab ieu perkara can rengse sok diuk di dinya. Paman rek nurut. Tapi lamun seuri make ampuy gatuh liang irung teh tungkup sabab eta lalai badot nyalameran kana tarang paman. Cek paman lengser bari neuteuk. Panon melotot bengong kaget. Orang kitu kaayaan punggawa gagah Indrajaya nya pinunjul teh. Moana naon paman? Moana naon eta mah geus biasana. Malah dina kuit beuteung ge sok loba bangkong jeung kadal ngaradon meuting. Dina ceuli sok aya kutuk ngadon nyayang. Dina irung loba lalai ngadon hees. Goodbye da tu mata krisi yu. Sok urang badami di yu paman. Sing deukeut ka dieu. Cek Indrajaya teu kireum-kireum manehna teh teu mikiran nu kitu. Amuing. Nah, tuhaga teuing teh punggawa. Teu tohaga. Biasana sok urang dame. Kumaha lamun geus kieu yeuh. Kuring geus daek ayeuna yeuh. Lantaran geus hayang boga pamajikan kanu geulis. Hayang nyandingkeun anu lenjang. Hayang menangkeun urang manusia. Kumaha deui utusan tiga gakalana Jaya teh? Daun amanatna ke kuring. Indrajaya nanya deui kawas nu teu sabar hayang geura puguh pilampaheun. Kieu salajengna teh nuhun. Lamun sampean geus daek dikawinkeun ka putri Malangirarang, ayeuna pisan kudu kabawa ka nagara. Hartina teh kudu bareng jeung paman tak kitu nun. Urang ka nagara marga Cina we tak kitu saurang tu gagakalana teh. Urang sakalian kawinan di ditu, tak sakitu amanatna. Jawab paman lengser dari anaker para mitra sadaya. Atuh, ayeuna mah teu jauh teuing ti pribumi di nyarita teh manehna ngadeukeutana ka Indrajaya. Oh, kitu kaharti atuh kaharti. Kaharti pisan sarta saluyu jeung kahayang kuring. Amun kitu mah bener-bener wijaksana kakak kalana Jaya teh. Nganyahokeun kanu boga kahayang. Ngarti jeung surti kanu keur gandrung ku putri. Nyahayu urang ka nagara marga Cina paman.
Da kuring geus hayang kawin geus hayang win tak kitu tah. Tapi paman kuring teh kudu mawa naon? Manya rek kawin mun teu jingjing teu bawa. Da meureun kudu aya nu dicangking. Era temen ku kabogoh. Lamun datang ngaganduang jiga minak teh. Cek Dipatri Indrajaya bangun bingung sabab manehna geus teu boga naon-naon. Teu boga harta banda. Ngumum jeung batur kawanti teu pati butuh nu dipentingkeun teh ngan eusi beuteung padu bureuyeung sebeuh bae. Wah, teu kudu jingjing cangking nun. Teu kudu barang bawa, padu daek sampean we asal kerasa narima lamaran ti Ratu Torono nun. Lamun yakin geus daek, hayu urang ini ayeuna pisan. Ulah rek bibila-lila. Jawab paman lengser dari anaker manehna teh geus hayang buru-buru balik deui ka nagara marga Cina geus teu betah cicing di dinya. Ari Adipati Indrajaya kacida bungaheunana da manehna mah memang teu boga naon-naon tapi ari ka era mah boga sabab rumasa rek boga pamajikan ka putri nu geulis. Waduh. Bagat dina menan paman. Syukur teuing lamun kitu carana mah. Hayu urang ini ayeuna kene. Da kuring geus hayang buru-buru kawin. Tapi ka nagara marga Cina ayeuna nya. Nya bener hayulah. Hayu geura tepung jeung Nyi Putri Malangi Darang. Mun geus asa gok tepung. Aisyah ngagantung na bulu irung. Aisyah gumalacang na bulu mata. Aisyah nangkel dina kelek. Aisyah nyayang dina dada. Waduh. Bagiakeun je kakang Nyimas sadiakeun kejo sing loba, lauk asin anu aya, jeung sambal nu medok. Kakang baris datang. Kacau lagi sadaya. Aduh, Indrajaya kelakuan. Batur mah yang disadiakeun daging ayam bener atuh ieu mah. Lauk asin cenah yang pedas. Super rupa wargi sadaya. Cek Indrajaya balik ngacurung gunung nangku. Terus gigit. Pisan kasobanan. Aduh bener orang Indra sadaya aduh nepi ka ciramai sirian. Uloh eta kalakuan aku sae nun. Hareupeun semah gigibrig kawas anjing ka banyur. Cik atuh mani heula punggawa. Cik paman lengser bari nurutan nangtung. Malah mangejat ngajauhan sieun katinggang ku kutu. Wah, kaula mah tara mani wayah kieu paman. Keun bae da gagah teu mani ge. Doma ge tara mani mahal hargana. Hayu urang dirit. Tong loba ting catur, hayu. Oh nya hayu atuh paman rek ti heula nya. Telanjang paman lengser mah lumpat ti heula. Tuturubun turun timah Indrajaya. Dituturkeun ku Dipati Indrajaya anu ngajolad leumpang gancang naker. Lengkahna carang tapi panjang sora dampal suku patinggar blug kana lemah. Barang geus aya di luar. Paman lengser murungkut sieun hatena ngarasal seber. Bisi katubruk ku Indrajaya sieun katincak ku dampal suku anu jebrag. Bari lumpat paman lengser ngupat jroning hatena. Waduh cilaka ieu. Kayak kieu mah ieu. Wah, wala bisa tumani nah leumpang teh. Lantaran lamun balang bisa katubruk buta. Tetela jangkung wali geus nangtung mah. Leumpang meting jarolat batak gila. Hei, gila teuing aing mah sieun ongko. Cek paman lengser terus ngalieu ka tukang breh katempo. Adipati Indrajaya leumpang bangun tenang. Kepat dibuntang banting lengkah panjang tatangkalan kadupak meuni seah mata keung. Paman lengser beuki sieun leumpang na beuki gancang kalah kalum. Lain leumpang deui lumpat we. Malah meuni ngahega. Adipati Indrajaya nuturkeun paman lengser bari seuri bangun bunga. Lucu nempo lengser ti paparetot lumpat. Katempo bujurna ampul-ampulan samping nyingsat beuki luhur temong bujur.
Hari kaharepnya puan lemah sabab make potongan kotok nongeng teh. Atuh sakali mangsa mabasa tas ngalieur sukuna nincak samping ku dawat lubu. Aduh tobat. Nah, sakabina-bina teuing ye. Keur main teh capek gawe. Kari-kari hayo makaiti. Yalah kuliwat kada samping segala. Cek paman lengser korejat hudang dereg-deg lumpat deui beuki gancang kepatna dibuntang banting kupat kapit dibanting anjingkeun bujurna ampul-ampulan demi dipati Indrajaya ngagak-gak seuri basa nempo paman lengser ngagorentel ka sisi jalan keur mah anak awak penek DDP buteung beteung buci truk atuh ari labuh teh ngagorolong we badi isbal paman lengser wasin aya nu nyeungseurikeun terus ngaliuk Indrajaya geus ampir deukeut terus lumpat deui leuwih gancang manehna boga maksud hayang datang ti heula ka nagara wah cia kamun kieu mah yeuh aing teh bisa poe halatan sieun yeuh aduh aing capek mending ngahegak ieu yeuh nah, aing kudu lumpat isi gancang yeuh ngareh teh tepi ka nagara wah padu teuing teuing si Indrajaya sia dan terang maneh geus nyahoeun ka nagara Margasina banyak sabar masalah jalan sugan cek paman lengser bari ngaegak manehna ngomong teh para mitra sadaya beretak lumpat leuwih gancang bujur meneh bunder-bunder we lumpat tiga ngagorolong ku Indrajaya diseungseurikeun di kajauhan. Urang gancangkeun carita para mitra aya paribasa anggang teu burung datang jauh teu burung cunduk ari bakat ku dikeureuyeun mah komo deui ieu leumpang Indrajaya sajolad atuh paman lengser harita teh dina kaayaan lumpat kocapkeun geus anyog ka nagara Margasina barang gok ka sisi karaton paman lengser ngahegak deui bae bakat ku capek letah ngelel panon buncelik ambekan disada meni mengi tiga mengi keca ngucur ngagarajag saluar awak menuju masihan baju waduh alah kurang asem si Indrajaya teh nyapekeun ka aing sia nyiksa sia alah kautusan nu geus kolot teh aduh kilang buara nganuhunkeun sia mere pangleler atuh aduh ulah nyapekeun teuing dia kieu waduh mata keleuleus kieu mah yeuh tapi aing geus hasil ninggalkeun si Indrajaya keun pandeuri pungawa gagah mah aing buru-buru ngadeheus ka Gagah Kalanajaya yeuh cek paman lengser bari terus nyusutan kesang leumpang deui lalaunan ngajugjug ka karaton rek dumeheus ka Gagah Kalanajaya anu ngutusna teh barang geus tepi ka karaton kasampak Gagah Kalanajaya nuju caralik sareng Ratu Toronol bari ngobrol sagala dicaritakeun para mitra sadaya kulantaran memang loba picaritaeun di antara maranehanna teh. Sabada manehna anyog tuluy uluk salam paman lengser teh. Atuh para mitra sadaya barang geus tepi ka karaton mah dirampeskeun ku Gagah Kalana. Malah harita Gagah Kalana tuluy nyarita, waduh rampes mangga calik paman. Syukur teuing geus datang waduh. Sabab kuring geus lila ngadagoan, sok buru-buru ka dieu paman. Saur Gagah Kalanajaya bungaheun pisan. Lantaran diutusna geus salamat balik deui ka nagara geuwat harita paman lengser diuk para mitra sadaya nyumponan kahayangna anu jadi dununganana unyuk sumangan ieu paman dumeheus deui kagamparan sun sejahaturan perkawis ngalamar teh anun nanging hapunten anu kasuhun bilih paman lami teuing di perjalanan margi seur pisan halanganna kitu nun teu naon paman dihampura pisan ku kuring malah mah kuring ngerasa bunga ku ayana paman salamet ge kumaha perkara ngalamar teh nadaekeun atawa henteu buah-buah teu kapanggih jeung Indrajaya meureunnya cik keur terangkeun ka kuring paman kumaha ye kaayaan teh Gagah Kalanajaya bangun teh sabar anjeunna neuteup ka paman lengser nu ditaros teh para mitra atuh paman lengser ditaros ku Nyi Putri alias Ratu Tolonol teh nya paman
Kumaha Adipati Indrajaya teh kapanggih? Geus dibejakeun atawa acan maksud kuring teh? Palang siang teu narima meureunnya. Berkah nu nyimas paman teh salamet kalayan tiasa tepung sareng Dipati Indrajaya. Atuh perkawis maksa salira parantos diterangkeun ku si paman. Sarta kahartoseun pisan ku anjeunna teh. Jawab paman lengser. Nuhun paman. Terus kumaha jawabanana? Diterima atawa henteu? Panglamar roti adi kuring teh. Laek atawa henteu direremokeun ka adi kuring? Jeung kumaha cenah bae dijawabna? Aduh. Berkah Gusti, berkah su. Janten hartos nyawa lah. Berkah we kitu tah. Nya berkah teh berkah kumaha? Sok caritakeun. Suhun. Janten kieu bagja kitu tah lah. Berkah kersaeun pisan Adipati Indrajaya teh. Malih mah su mani ngagagak kumujeng bakat kubungah nun. Beungeut paman ge kasaweran. Cik paman lengser bari ngusap beungeutna. Karasa keneh basa kasaweran ku seuri atuh gagak kalana Jaya teh ngan ukur imut. Kitunya. Bener-bener. Jadi bagja temen atuh syukur ari daekeun mah. Tapi kumaha atuh cenah ka mana ayeuna jelmana? Jeung naon sababna teu bareng jeung paman ka dieu? Panjang cenah ge lamun daekeun kudu kabawa ka dieu ayeuna pisan ku paman. Saur gagak kalana Jaya bangun teu sabar hayang geura rengse sagala rupana. Muhun sun. Janten ke. Nya kumaha atuh ieu teh make kakak segala. Naon sababna bet lengo? Pek iraha ka dieuna, pek iraha ka Kang Indrajaya teh kuring mah geus selilang adagoan meuni geus sabar nyeri beheung sosongeteun. Liuk deui ka jalan teh. Nu diliuk eueuh bae. Kumaha cenah bejana? Cing caritakeun ka kuring. Sun, aduh. Nun atuh sing hawa tos ka paman nun. Nya karunya adikeun atuh. Sina rada tenang paman lengser teh. Ulah di tengor ku caritaan anu ngaburulu kitu. Sok paman lengser caritakeun. Kumaha kaayaanana? Sumun. Perkawis Indrajaya maka bantu nu nanging anjeunna manurikeun maneh. Da bisi di dieu riweuheun cenah nya paman teh leumpang ti payun we saja ngawartosan heula ka urang nagara. Supados tatan-tatan kanggo nampina tak kitu nun. Cek paman lengser bisa pisan nyaritana teh eleh akal pikeun nutupan kalakuanana. Padahal mah datang ti heula teh sieun bisi katubruk ku Indrajaya nu leumpangna ciga buta. Syukur teuing atuh paman ari kitu mah. Bagja temen paman. Heuga tu katarima ku kuring. Bener pisan kudu kitu. Tah geuning adi. Kitu hasil pagawean paman lengser teh. Dipati Indrajaya geus kabawa ka dieu. Cik akang ge moal gagak. Gagak kalana Jaya ngareret ka Ratu Torono anu marahmai bunga. Nuhun atuh kakak, kuring ge bingah ari kitu becarana mah. Ayeuna kuring percaya ka kakak nu memang nyaah jeung bela ka dulur. Nuhun lamun geus beunang malah prak jalankeun. Keur panampianana nah bade kumaha? Saur Ratu Torono bari marahmai. Ayeuna mamanahna tentrem pisan. Ya. Nuhun ari katarimakeun mah adi. Jadi kumahanya perkara panarimaan Indrajaya urang badamikeun heula jeung paman lengser. Jung adi geradangdan sing rapih, ngadingding sing geulis. Ngarah Indrajaya bogoheun, ulah pipilun badamikeun we urusan kakak jeung paman lengser nu kieu mah. Mangga atuh kakak hatur nuhun. Permios atuh abdi mah bade dangdan. Ratu Torono unur ti payuneun kakana sejana rek dangdos ngarah dibagiakeun sugema. Ngaran Indrajaya beuki bogoheun beuki pogot kitu permaksudanana manehna terus leos ka jero. Ari gagakalana para mitra netep ka paman lengser nu harita keur ngageberan dadaku iket lantaran karasana haridang bayeungjang lain teu sieun ku gagakalana Jaya lain teu ngarti kana kasopanan. Tapi paman lengser teu kuateun ku capek urut lumpat sakitu jauhna da kesang ngucur keneh masihan awakna. Paman kuring nyaho paman teh capek. Tapi wayahna kuring rek nitah deui lantaran Dipati Indrajaya teh kudu dibagiakeun kalayan sahade-hadena. Ngaranna ge semah tur tapi minanpeun deui. Kuring temen lamun ku urang dilalaborakeun. Saur gagak kalana Jaya bari melaung ka paman lengser nu diajak nyarita gancang nembalan. Sungu Gusti, sungu laras pisan kuda kitu nun. Atuh awan kasebatnya upami Dipati Indrajaya teu dibagiakeun kalayan hormat. Margi kasebatna ge atuh piminatun kedah dihormat di dama-dama ngarah anjeunna sugema nun.
Paman lengsernya tujuan sok sanajan karasana capek pisan da soal digawe mah loba ti taheun tapi urusan marentah jeung matur mah nu berat para mitra sadaya. Tah ayeuna kieu paman. Mengpeung Dipati Indrajaya can sumping buru-buru parentahkeun ka para ponggawa sangkan sasadiaan pikeun narima tamu agung. Ku paman kudu dijejeran ngarah nu digawe balanternya. Ujuk sumangan nun paman masih jatumut we kagamparan. Nanging kedah kumaha tu nampina da geuning benten deui ieu teh. Paman mah teu tiasa ngatur nu sae nun bilih nyalahan ongko. Cek paman lengser bingungeun sabab rek kadatangan ku semah nu beda jeung jalma rea. Ieu mah semah teh tohaga pisan. Kieu carana paman. Ayeuna geura pigawe nu pangheulana teh nyaeta ngadeudeuh paseban. Tamahan dedeuna ku tangkal kawung ngarah kuat. Tali jeung paku anu geus kurang pageuh diganti atawa nama tamahan ngarah waweg jeung kuat. Eta kahiji. Kaduana sadiakeun katuangan anu cukup nyieun tumpeng 7, nyieun bakakak 7, nyadiakeun cau 7 turuy, tambah ku kadaharan sejen nu cukup lobana. Keur nyadiakeun Dipati Indrajaya. Tah sakitu lah. Keur ngahormat Indrajaya mah cukup ku sakitu ge. Jeung ku paman geura jalankeun ayeuna sameme Indrajaya sumping. Saur gagak kalana marentahkeun ka paman lengser pikeun nyadiakeun kadaharan anu kacida lobana. Padahangan ukur keur saurangeun ponggawa gagah ti nagara Nusa Kambangan. Tapi paman lengser teu kaget sabab geus nyaho kana kaayaan Dipati Indrajaya. Anu halugug luhur jangkung badag beuteung burayot geus pasti eusina ge matak loba. Mang Jaya murid sieun. Aduh para mitra sadaya. Ieu mah aya wae. Sun kahartos unyuk sumanga sun janten bade dijalankeun ku paman ayeuna pisan nyuhunkeun didin bade ngawitan ngadamel nun cek paman lengser bari jung nangtung rek ngamimitian digawe. Beral paman geura jalankeun parentah kuring sabab ngan kudu kitu carana keur nyadiakeun ponggawa badag mah. Leos paman lengser init maksudna rek ngajalankeun parentah ratu pikeun nyadiakeun Dipati Indrajaya. Nu kabeneran harita teh can datang da masih keneh di perjalanan sadatangna kaluar paman lengser tuluy neangan pagawe ngumpulkeun jalma-jalma nu geus biasa sok dititahan ku urang karaton. Geulila geus kumpul terus dibere pituduh ku paman lengser kudu kitu kudu kieu dijelaskeun bari pepeta. Sanggeus tarapti prak digarawe sawareh ngadeudeuh paseban ku tangkal kawung ngarah tamah kuat jeung bobeg bisi ngaborobot lamun dicalikan ku Indrajaya nu gagah. Sawareh deui nyadiakeun cau 7 turuy nu masak aya di dapur nyieun bakakak 7 sora hayam ting kareok jeung ting garapak terus dipencit dijieun bakakak keur nyadiakeun Indrajaya. Heuleut sawatara waktu para mitra. Saurang pagawe nyamperkeun ka paman lengser nu harita keur jalang-jeleng nulak cangkeng ngamanora nu digawe pok eta pagawe nyarita mere laporan. Nun paman sun ieu kuring rek haturan paman lengser. Cenah bari dodongkoan sopan kesang ngucur menuju digawe rusuh. Wah kumaha euy geus beres ngadeudeuh paseban teh ha. Cek paman lengser nanya bari ngagandong leungeun panon melong ka eta pagawe. Berkah sin paman sadaya pada melan parantos rengse nun saluyu sareng piuruk paman we dupi salajengna kada kumaha nun kuring teh da paseban parantos wong parantos wedel pokona mah. Oh nya syukur geus rengse mah yung we baralik ngan lamun hayang ngopi nyamperkeun ka dapur minta ka juru masak yung geura baralik ka imah ulah ngagokan di dieu sabab bakal aya tamu agung ongko. Cik paman lengser nita balik ka pagawe. Leos pagawe ngaleos init nyamperkeun ka baturna sanggeus ngaromong pada baturna bring muru ka dapur rek diparab heula geus kitu baralik ka imahna. Pocapkeun para mitra sadaya nu di dapur. Harita geus rengse nyadiakeun tumpeng 7, bakakak 7, cau asak 7 turuy, jeung dahareun sejen, didingkulan bakat kuloba ngabarak ngan karingakut ka paseban. Trojol pagawena nyamperkeun ka paman lengser terus ngabejakeun. Pagawean geus beres, atuh paman lengser bungaheun pisan, buru-buru manehna ngadeuheus ka gagak Kaladajaya bari leumpang ngupat dina jero hatena. Waduh. Kun sia-sina subuhun si Indrajaya teh.
Sadia segala rupa nangan karimaraban wungkul wae karimarabkeun. Ngan aing can bisa neguh yeun arek kumaha pilampaheun putri Malangi teh. Narek nampak kitu kana rupa Indrajaya atawa moal ye. Rek kumaha petana tukang tampikan kieu. Kacipta. Dipilih menang nu leuwih. Leuwihna leuwih kacau ieu mah ye. Leuwih ripuh, coba mun daek mah ti heula meureun senang. Ngah ning nyaningkeun anu kasep ngalempering koneng. Ari ayeuna model kitu, wah. Aing ge mun jadi awewe sang. Kudu dikawinkeun ka Indrajaya mah. Dasar nasib we sisit kadal. Hai kalungguhan ratu, ai nasib sisit kada sarua we jeung kuring gitu mah atuh. Cek paman lengser para mitra sadaya. Kumaha paman, geus beres sasadian teh? Apunten sun heuh. Meni reuwas. Nah, make reuwas heula. Sungun itu bade ngadeus maksud teh nun. Kumaha jadi? Geus didedeu paseban, geus sadia tumpeng jeung bakaka katut anu liana. Kade salah ye. Paman lengser para mitra sadaya kulantaran keur ngalamun bari noyod leumpang teh. Harita mah teu uluk salam lantaran kabeneran Indrajaya keur harita aya di dinya. Teu katingalieun ku paman lengser lantaran Indrajaya aya. Deui paman lengser bakat ku cape ongko, leumpang teh noyod bae teu luak teu lieu. Barang digebah gagakalana tadi para mitra sadaya, atuh paman lengser reuwas ka bina-bina. Di dinya mah tuluy atuh paman lengser teh nyarita deui. Sun parantos Gusti da aya berkah teu aya halanganan nun. Sadayana lancar matak bingah sadayana. Atuh jabi ti kitu Raden Dipati Indrajaya teh teu acan sumping. Atuh jongjon ngadamel teh. Demi ayeuna paseban parantos di dedeul ku tangkal kabung. Moal ngabarobot. Moal peunggas supaya dicalikan ku penggawa gagah ge. Atuh salajengna cau turuy sayagi. Cau 7 turuy nun. Cau bangsa cau anu harewat pisan da. Samali cau mas ge aya nu. Bakakak hayam 7 parantos sadia. Tumpeng 7 parantos ngabagug. Ditami ku katuangan anu sejena. Sapertos opak peranginang wajib sering saja bina nu. Tak kitu. Atuh da bumbuhanana bangsa ganas. Parantos dipasekan tu. Aya kana satelebug mah. Atuh anu sanesna. Lian ti cau sareng ganas seueur nu. Pokona mah beres we. Tak kitu. Atuh lian ti kitu, lian ti bakakak hayam parantos sayagi. Bangsa lauk mas nu arageung. Nya teh ngagoreng haja. Maksana teh kanggo katuangan nyata Dipati Indrajaya nun kitu ta. Moal kakirangan pokona mah tak kitu Gusti hatur uling awe nun. Cek paman lengser bari pepeta. Ngalaporkeun ngeunaan sasayagian teh. Sabada menang laporan ti paman lengser. Terus harita teh gagak kalana nyarita deui. Syukur atuh paman ari geus kitu mah. Kuring ngarasa bunga, jeung atuh geura tatan-tatan ka ditu. Sadiakeun pagawe keur ngakutan daharan. Bisi Dipati Indrajaya sumping manten. Kadeponya pamannya, bejakeun wadia balad. Sina ngabagiakeun bakal datang, kumpulkeun di pakarangan paseban. Sabab lamun teu ngabagiakeun kurang rame. Moal haneuteun. Nu surak karena Jaya marentahkeun deui ka paman lengser sangkan ngabejaan balad-balad marga Cina. Sina darata ngabagiakeun Dipati Indrajaya. Unyuk sumangan nun. Si jadi estokeun pisan su. Ku paman mangga tu paman permios. Braman. Paman bra, kade sing hati-hati jeung tarati, kuring percaya kana pangabisa paman. Dina ngurus segala rupa pagaweannya. Leos deui bae paman lengser keluar terus cucih paparentah. Sangkan wadia balad kumpul atuh harita keneh utusan buruber. Akhirna balad-balad teh murudul datang meningaleut. Ciritanya jeung pada baturna lantaran teu ngarti kana kajadian harita. Saheng di pakarangan karaton ngagulung deukeut paseban. Ku paman lengser dipernahkeun sangkan sarerea tumanina malah dibere katerangan nu jelas. Heula wadia balad sakabeh. Heuh. Ulah kaget ulah reuwas we.
Pangna anika kabeh dikumpulkeun lain kudu digawe. Lain kudu perang. Ieu mah kudu ngariung di balairung ngajajar di paseban urang ngabagen temu agung. Anu moal lila deui bakal curug ka ieu patempatan tah sakitu maksudna teh. Hayu urang pada nungguan sumpingna temu agung teh. Kitu ceuk Paman Lengser ngabejaan ka balarea nu harita geus ngagulung di dinya. Gero salah saurang ngagorowok tarik naker. Nanya ka Paman Lengser. Saha temu agung teh Paman? Urang mana teh? Meni tarik naker sabab pada angang Paman Lengser. Ti Paman Lengser nu sejen goyang sarua pada hayang nyaho. Demi tamuna teh Raden Dipati Indrajaya ti nagara Nusa Kambangan tak itu. Cek Paman Lengser tegas sarerea meninga jenghok reuas cep cempe. Kocapkeun para mitra. Di sisi negeri watos negara harita Dipati Indrajaya geus tepi kalebah dinya. Jigrah-jigrah mata krisi nu nempo. Indrajaya geus apal kana agraya negara marga Cina. Tuluy mapai jalan ngajugjug ka puseur dayeuh rek ngadeheus ka putri Malanggirarang pibojoeunana. Waduh Nyai Gelis denok bahenol nerkom. Udah bagi aku si kakang anu kasep ngalempereng koneng Dipati Indrajaya nu baris datang. Bagja si kakang teh dilamar dipikapalai ku putri Gelis. Bae Gelis ieu si kakang bagi aku. Cek Indrajaya gerem-gerem cacarita sorangan bari kerangguang rangieung beki deukeut ka nagara. Akhirna para mitra, Dipati Indrajaya tepi ka sisi lembur barang katempo ku jalma-jalma nu aya di lembur. Kabeh reuas jeung sieun buru berlalumpatan. Tayen wani deukeut malah mabudak pating koceak. Awewe pating jerewet sieun ku Indrajaya nu jigrah-jigrah. Siga buta awakna jangkung gede. Apa? Aya buta apa? Aya buta, Bapak tulung aya buta. Cek barudak anu keur ulin. Terus pating beretek lalumpatan. Loba nu labuh bakat kurusuh. Atuh para mitra tuluy hudang pating korejat lalumpatan ka imahna. Ari Indrajaya ngerasa herang sabab disebut buta ku budak. Gerem-gerem nyaritahan daruan kalah ka matak sawan orok. Kolot ge loba nu soak ngadenge caritaan Indrajaya. Lain aing malain buta deuleu. Aing Adipati Indrajaya calon pengantin negara marga Cina. Ulah sieun ulah keung. Aing lain buta. Kitu pok-pokana teh bari tetep leumpang sukuna ngajolad lengkahna panjang. Dampa suku nu jebrag pating gareblig kana lemah. Tapi najan kitu ge keukeuh barudak masieun tayan wani kaluar ti imah. Nyarempod we bari ngadeg-deg sawareh mubus kana dada indungna. Teu kungsi lila para mitra sadaya. Indrajaya anyog ka deukeut paseban di dinya geus loba jalma awewe lalaki budak kolot. Na atuh barang jo teh kocak barudak di dinya pating jererit buru berlalumpatan pating gorowok tarik pisan. Buta! Buta! Wah, buta oi, kade ulah deket oi. Kitu di antarana omongan barudak pating beretak lumpat. Nyarumput kanu buni. Puguh pokona mah aya panyumputan mah manehna teh nyumput, aya nu ka kolong, aya nu kana tangka-tangka hanapeun rungkun jeung sajabana. Malah kolot ge teu buru ngarasa ruas da bororang-borangan. Mending ngadeg-deg beungeut pias panon buncelik lantaran rek teu sieun kumaha. Nempo jalma jangkung gede bari rupa pikasieun, bulu meuni kanal dina dada dina beungeut. Geus puguh bulu bitis mah matana bolotot bibir kanal huntuna jiga sihungan. Buta woi. Batul-batul malunur, awas saya buta woi. Cek hiji lalaki nupang dekeutna ka Indrajaya terus lumpat meniti paparetot bakat ku sieun. Atuh baturna jadi reuas buriak nyingrai. Bari pating garero nyebut buta. Malah loba jelema nukat tubruk hawa jeung baturna. Sing garero meuni ribut para mitra sadaya. Ari Indrajaya teu kuat nempok itu gorowok ngagorowok. Montong sieun montong keung. Aing lain buta. Aing lain buta nu sok ngahakan jalma. Tapi aing Adipati Indrajaya. Cicing. Cenah bari ngacungkeun leungeun sukuan mah tetep ngalengkah ngadeuketan ka paseban.
Ker jalma-jalma didinya surak nugas lumpat balik deui ayeuna mah teu pati sieun lantaran ngadenge ngaran Indrajaya nu tadi disebut ku paman lengser. Rob jalma-jalma ngariung anu kakaradatangan ari budak mah teu wani deukeut tetep ngarasa sieun ku Indrajaya nu wandana siga buta. Geus datang Indrajaya teh cek hate paman lengser bari terus nyampeurkeun ka Indrajaya. Nu harita jugrah jigrah ngadeuketan paseban cigana teh rada bingung lantaran teu anu mapageun sedengkeun jalma sakitu ngaliudna ngahalangan jalan baranggok tepung jeung lengser Indrajaya bungaheun. Eta geuning paman kakaranolol. Natas di mana pawan? Manit tega ka kuring nu bingung taya nu ngaku. Ieu talag tolong kawas hayam panyamungan kuring geuleuh. Cek Indrajaya, "Itu di mana-mana paman pugu tas ngadaguan tamu." Tema paman lengser teh eleh alasan padahal marada reuwas basa tadi. Ngade budak pating corowok nyebut buta bisi kadangu ku putri. "Kumaha ayeuna paman? Di mana nyi putri teh?" "Ayo cari kula di paseban nun, engke ge ratu putri bakal bijil. Nepangan ka punggawa gagah teh anun. Atuh ayeuna mah ayo tuturkeun paman ka paseban." Cek paman lengser bari terus balik deui. Muru ka paseban nu geus meunang ngadeudeuh ngarah kuat. Terus Indrajaya harita nuturkeun bari sura-seuri. "Hahaha, bagja temenan paman. Kuring ngabungah ka bina-bina ya sabab aya nu ngaku ka kuring. Ngan kuring kaget. Ieu teh keur naon bet loba manusia aya di dieu ieu. Ih, apan keur ngabagiakeun ka tamu agung mun. Tamu agung Indrajaya Sun Adipati teh anu geus meunang ngatur ti samemehna eta kabeh mari lubungah ka punggawa gagah teh." Jawab paman lengser bari tetep leumpang teu ngaliuk-ngaliuk acan. "Oh, kitu. Nuhun atuh paman kuring bunga loba nu ngabagiakeun. Ngan edas we eta mah kuring jadi disebut buta. Barudak pating koceak paman. Waduh bari lalumpatan siga nu sieun pisan da kitu." Cek Indrajaya, paman lengser teu nemalan kalah ka terus ka paseban leumpang. Reg duanana eureun paman lengser malih ka Indrajaya. Bari pok nyarita nitah dieu. "Mangacalik punggawa gagah tadi dieu antosan sing raos-raos engke nyi putri bari sumping ngadeusan ka salira nun." "Oh, mangga paman hatur nuhun paman." Cek Indrajaya diuk di paseban pinuh ku punggawa hiji barang gek ge mending ngarekot sigarek beungas ngan untung geus didudeul ku tangkal kabung. Waduh. Ieu mah ieu cek paman lengser bari gogodeg tapi pon kitu deui manehna tuluy nyarita. "Mangga reureul heula we di dieu sing raos nun. Paman bade ngabantuin susugu bilih punggawa gagah paraos palaye perantos hanaang gitu dah." Leos paman lengser init ngajugjug ka dapur. Teu nunggu jawaban ti Indrajaya baran paman lengser geus init nu ngariung meuni simpe. Kabeh colohok bengong nempo punggawa gagah anu kacida gedena. Lantaran paseban pinuh didiukan ku sorangan. Teu kungsi lila. Leut anu datang paraman anu nangeui baki dieusi ku tumpeng jeung bakakak meningaleut ngeungkeuy ngabanaleut. Dituturkeun ku paman lengser nu ngaganong leungeun terus para manunaan susuguh hareupeun Indrajaya. Tumpeng 7 bakakak 7 caut 7 turuy katamah kadaharan kabeh kumplit 7 kabehanana para mitra sadaya. Teleh lobana. "Mangga nyangakeun Raden tuang heula kanggo ngaleungitkeun ka cape nun. Lumayan atuh anu sae di dieu nun di marga Cina mah." Paman lengser nawarkeun susuguh atuh Indrajaya bungaheun. Da nya manehna teh capek lantaran tas lumah ku nu kacida jauhna. "Hahaha, syukur paman. Kuring deh nya lapar jeung hanaang. Cicik kurang asa nyi suguh teh. Na kumaha rasana nya?" Kadawak Indrajaya kana tumpeng pelewak dihuapkeun. Tumpeng hijingan sahuap anu lalajo meni bengong bakat ku kaget. Keung nempo sungut Indrajaya nu cewau tapi asup ringkul. Tapi saurang eta anu nyarita ngan ukur gogodeg bari ku mecrek.
sararea marolong lelajon keur tuang malah maharita Indrajaya geus nyomot deui tumpeng hiji belewak dihuapkeun bala mitra sadaya camuya dicape terus disurungkeun ku baka kakiji saruangan sahuapeun lak pit-pit teuing bangun nikmat nu lalajo beuki bengong ngan hanjakal waktos dasep.